Pasrah kana bae eta Dewi Cinta kana kagungan nya tanda Sri Rama. Paehan sia ku kaula. Ka kaula rah ora da semoga moal normal nyera. Pikir merjuangkeun ka hayang kula. Allah lamun kitu sumangga urang serang saseranganagan. As lamun kitu hade. Siap ngerta kancana urang papak urang serang Sri Rama jeung Sri Laksmana. Bangdus lampahe pun nya pradandawa. Lir benda Basamagrang Sapta Nalendra kacarios di Gunung Suela ditutugan Gunung Suela ngajajar kemah-kemah anu sanyatana pasanggrahan pakemahan Batara masa para kanca margi wingina parantos gempungan anu disuarakeun teh ngeunaan dinten ieu bakal serangan ti nagara Alengkadri Jaknu dipimpin ku Rahwana Dasamuka Katut Balatam Tabada kitu kaayaanna astapak ka dalam pendala mangga akan bedona bala mangga orang lupa geus dugi kana ieu pasagrahan pakemahanna Sri Rama sapara kancay. Cing ditingali itu anu ngabedega bodas saha cenah manusia lae. Cing tanya ku dewekeun. Sampurasun. Rupes aih nembalan ieu manusia rupana. Saha di dinya? Ari siasa meni galaksia de. Dewek, oh sia. Dewek oh sia sikala pendana walah kabeneran dibalak ayana duluan sia sirah kuala dasamuka rek dicengkalak dalam hatina ku kaula tibalik goblok sia aya oge dewek di mana cenah eta ayana di mana ayana Sri Rama jeung Sri Laksmana rek dipuncit ku dewek dua nana pikeun mas kawin dunungan dewek ngawin Dewi Cinta ulang ajar sia tepati juaraga bakal diperangan segala keangkara murkaan silah walat dasawaka ku kaula jadi moal mikeun sia teh moal wani kitu sia ka dewek ora wani we dina bakuna aku lala hayo darma negara tega lara tega pati tega sok kurang jajal sia teh Nepikeun ka mana sial mun goblok orang malas ya si balak kasawa si kurang ajar si tukang tipu si pengecut ya sagari kurang ajar walah dewek elek rasa anjir dibales sia ku dewek goblok kurang ajar sia ieu yo gua beri lo he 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 hello dewek pulang agan euy sia anjir eulah alah weh lupet ka walah sia modar sia alah Ampun paduka rawa, ampun Raden Laksmana. Aina kula nuwun kudu widina pikeun maeh prek beungna Sirah Wana Dasamuka. Kikeulanan Hanoman. Sirah Wana Dasamuka keun ku kula nuwun ngalepuhkeunana. Tibala. Bener Rahwan. Sirah Wana Dasamuka keun ku Kakang Prabu Rama di Gunung Alempukeunana. Rahwana as Rama bangsa
siap kak kaulah mal mudah menyerah tiga menjauh kak hayang kaulah lamun Andika mal masrahkan pun bojo Dewi Sinta wayana Andika bakal dilumpuhkan iya ku kaulah kak kaulah mal mudah menyerah soksana jan iya memajikan kulai 80 tetap kalau bakal kawin Dewi Sinta lamun kitu wayana kaulah bakal ngelumpuhkan Andika Rahwana rasakan Rahwana Bongan Andika Kuis Kawan Mulkun Bojo Dewi Sinta Andika Oge Anukisnya agar mereka di mana-mana rasa kekerah Buang Nani tuanu nyerumu Allah kula dulur kula baraya kula dunya kula keung asawa pibaturan hirup tiris asawa pisemutanana di mana anak kula dulur kula baraya kula tulungan ampun ampun wah paduka rama manusia bodas silawalan dasa muka geus teu pantes dihampura kana podaran padana silawalan dasa muka Hanoman kabeh umat manusia adalah menyapa singa bogaan salah jeung dosa wasalana urang ngahampura sirah wana dasa muka geus kakoncara irah wana dasa muka teh keur kucuprakan kukociakan kusawab digencet ku gunung sontara sondari nyatana taya lain putra-putra nak karna nak jeng karna ni nulis lep jadi gunung sendara-sendari Allah Toba Toba Ampun Tulungan Irah wana dasa muka teh ngebogaan aji panca sona jeng rawaran atu jangkel irah wana dasa muka hundan di jeng dan sampai harap di hari ini Rama Laksmana iya kakak luar mene bangsa wah paduka cuk teweku genau sekali rahwala tetap rahwala kista patas dihampura waya nakulah nungkan widina nungkan idina bikin baik baik bahwa silawala dasa muka mangga Hanoman mangga Hanoman sing hati-hati rahwala ia sangat dapat diriku lah halaman baru wacana sudai as annaman iya kakak Allah mal menurut bangsa berdoa Andika hidup Sri Rama wal wonder Andika rahwala iya sangat dapat hidup Sri Rama hidup Sri Rama wah, lompat kembali si Rahwana. Allah, nitis wajah sehingga bangsa itu sempurna. Stiker sayang widi mapak bayawis ora kena ampun ampun geus teu kuat nandang lalara kembang penati timbaran sari tutup lamang sigotaga bodar wala tawa hadirin tercinta, demikianlah akhir aktivitas atau segmen pamungkas yang kami tutup bersama MJM The Best Number One Satu Hati.
Kami mewakili kerabatan tugas mengaturkan terima kasih banyak atas segala kebersamaan. Mohon maaf atas kekurangan yang kami miliki. Arikallam billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.